Wa idh wa'adna Musa katiluna, yang nikmat nu katilu diingetkeun deui. Wadkur idh wa'adna Musa arba'ina lailah. Setelah sampai di Bukit Sinai, Nabi Musa teh jeung Bani Israil. Ku Allah deuk dibere Taurat. Musa janji heula ngayakeun perjanjian, maksudna cek Allah teh Musa ibadah nyepi cipura naon lah. Riyadhah atawa naon tirakat gitulah. Bahasa urang mah. Tirakat itu macam-macam. Tergantung tuh selalu harus puasa baik. Aing mah tirakatan untuk ngaji baik atau tirakat aja. Asal istiqomah gitu. Saya tirakatnya misalkan mau sholat aja. Puasa. Biasanya tirakatan bertentangan jeung nafsu urang. Misalkan resepna mabok, tirakatna ulah mabok. Resepna misalkan teh naon ulin tirakatna. Judi tirakat. Itu tirakat. Tahap awal was itu jauhi yang kita nafsu kita senang. Itu masuk kategori tirakat. Jelema kaya biasanya pelit, tirakatna ulah pelit berarti. Jelema miskin biasanya ngeluh tirakatna berarti. Sesuaikan dengan kondisi masing-masing. Tahap awal tirakatnya kita. Tapi musuhnya tirakat tuh. Diberek Taurat. Sinariadoh curang. Ngalatih nafsu ibadah non dia kan ngomong teh jeung Allah teh. Nabi Musa teh. Maka disebut kalimullah, orang yang berbincang-bincang dengan Allah. Saya janjikan ku Allah Nabi Musa 40 peuting. Nah, ini satu lagi nih. Kenapa selalu dalam teks-teks agama teh aya bahasa 40? Umur 40. Diangkat jadi nabi 40. Jadi ada rahasia tersendiri di angka 40 teh. Kaji peuting di lain beurang ngomong padahal full 24 jam. Tapi disebutkan peuting doang di dia. Itu betapa hebatnya malam. Sehingga lamun ibadah gitunya. Khususnya sunah-sunah. Ya teteh baiknya peuting. Salat peuting lebih baik daripada salat sunah ti beurang. Jadi malam itu punya keistimewaan tersendiri. Kamu tukang bagadang mah daripada gapleh ceki atau mending baca Quran menang 30 juz. Malam. Nabi Isra Mi'raj itu malam. Aya keistimewaan tersendiri. Waktu malam itu. Dari 40 peuting Nabi Musa ku Allah sina tirakat kasarna. Mungkin nuti ing dan qidaihat Taurat. Ketika beres tirakatna dibere Taurat. Belag bisa gemblang. Hari Quran mah henteu sakieu dibikeun. Hari Taurat mah kabeh. Jadi sabukulah ka sakitabeun kitu. Langsung. Hari Quran kan turun sesuai kondisi jeung situasi. Nu kurun pertama nuzul Quran 17 Ramadan teh turun ka langit dunia. Encan turun ka kanjeng Nabi, encan turun di langit dunia. Oke, turun ka kanjeng Nabi mah dibawa ku Jibril sesuai kondisi dan situasi. Kitab Taurat. Karena bahasa kitabnya kumpulan ayat suhuf, ayat kitab. Suhuf Ibrahim wa Musa. Suhuf lembaran, jadi salah bahasa lembar. Namun kitab mah sudah kumpulan lembaran. Jadi bere Taurat setelah 40 hari. Nah, di situ terjadi kan Nabi Musa tadi surat Asy-Syu'ara lamun teu salah. Panjang lebar diceritakeun teh. Musa teh nitip kana Harun ieu urang deuk ka ditu ieu parantah ti Allah. Di Bani Israil urus ku maneh. Salah satu Bani Israil yang ikut diselamatkan teh ngaranna Musa deui. Samiri teh ya. Cenah ge paman Sam ya walam lah jeung teh cocok logi teh. Samiri orang Bani Israil. Ada yang mengatakan itu anak zina sehingga tidak diaku. Akhirnya Allah memerintahkan ka Jibril cokot ku maneh urus. Nah itu kaitannya dengan Dajjal nanti. Tapi entah Dajjal itu memang Samirinya itu entah siapa. Jadi dilekeun terakhir. Faktanya nanti. Ya. Musa diasuh oleh
Jibril jadi jahat, Musa diasuh ku Fir'aun jadi nabi. Eta bukti bahwa Allah tuh bisa buat ngapain aja. Ya hukum normalnya teh anak kiai jadi kiai, anak maling jadi maling. Gitu kan. Tapi ada hukum yang Allah memang artinya Allah menimbulkan kos kita untuk membuktikan bahwa aing bisa kikian teh gitu. Untuk setiap yang diasuh, yang diurus oleh yang baik jadi baik. Tidak setiap yang diasuh oleh yang jahat jadi jahat. Meskipun udah jadi patokan teman. Lah nggak saya ingat Badung baik anaknya jadi kiai, iya udah jadi patokan teman, sesuatu yang jarang. Pengecualian mah nggak bisa jadi patokan. Patokan tuh yang adat itu yang sudah biasa, boleh jadi patokan. Bahasa ulama al-qalil layu kol, wanadir layu tabar. Barang sedikit itu jangan dijadikan buah bibir, barang yang jarang terjadi jangan dijadikan patokan. Ulah matok kadinya. Supaya punya kepastian bahwa tidak pasti gitu. Ketika diurus baik akan jadi baik, KBG mulangkeuna ka Allah gitu kan. Karena kudrat iradat Allah. Nah, salah satu Bani Israel nu ilu jeung Nabi Musa ngaranna Musa deui. Samiri aya Musa bin Imran kan. Musa Bani Israel mah bapana Imran ta. Tapi bukan Imran bapaknya Maryam, kan Maryamnya binti Imran. Lain deui. Maryam atuh zaman Isa kan kan? Ibunya Isa. Kalau tidak salah antara mundina hiji tafsir nyebutkeun sekitar 1000 tahun sebelum Isa itu Musa. Jauh. Jadi lain Imran alina surat Ali Imran kata-kata. Eta Imran Maryam tah. Imran bapana Maryam. Maryam teh boga anak Isa. Nah Musa ge bin Imran deui sama. Ibuna bapana Imran, mana Yuhanir lamun teu salah. Musa teh. Dan itu ratusan tahun, bahkan disebutkan hampir 1000 tahun sebelum zaman Isa. Tadi si Musa Samiri teh ya, kan tempat yang didiami itu Palestina ya pada saat eta. Yang menempati tempat eta di antara suku Kan'an ngaranna. Nah, maka Kan'aniyin. Tapi bukan Palestina yang sekarang ada. Rata-rata Palestina yang sekarang ada di Palestina itu orang Arab. Maka udah disarwakeun antara Palestina zaman Nabi Musa, Filistin. Bahwa kaum orang Filistin itu yang perang dengan apa? Tolut eta Filistin. Orang Filistin. Penghuni Palestina saat itu penyembah berhala. Maka jalma kuari ya nu cicing di Palestina kuari nu muslim itu rata-rata sekarang Arab. Maka di Israel itu benci Arab ya karena Palestina itu Arab. Muslim kuari tah. Rata-rata itu orang Arab. Maka di Israel yang Palestina kuari teh aya dikotomi dua gitu antara Islam dengan Yahudi, Arab dengan Yahudi gitu. Jadi orang Yahudi Israel itu nyebut orang Palestina itu Arab. Karena mereka Muslim. Tabaheula di Palestina eta suku Kan'an penyembah berhala. Kabeneran berhala nu disembah ku suku Kan'an teh badannya manusia, mukanya sapi. Disebutkan patung nanti eta. Ketika Bani Israil lewat dan tahu mereka sedang menyembah, di surat Musa saja disebutkan ngomongnya na ij'al lana ilahan. Jadikan coba Musa jieunkeun kami pangeran anu kos kitu tah gitu. Ya kaum natea kurang bisa dituturan lah ulah gitu Allah mantep kos gitu kan. Jadi dia pengen ibadah seperti mereka orang-orang Kan'an nyembah patung. Geus dinasehatan, geus didakwahan ku Nabi Musa, geus dibenerkeun. Ketika diajak Nabi Musa tirakat kasarna riyadhah gitu dipanggil ku Allah untuk menyepi lah. Gasang menang Taurat teh gitu. Diurusku dititipkeun ke Harun. Eta aya ngaran oknum ngaranna Musa Samiri. Karenanya baheula cenah diasuh ku Jibril
Ketika Jibril datang, tanah yang diinjak oleh Jibril itu dicokot, kunyah dijinkan patung. Min asair Rasul. Ada yang bilang tanahnya. Ada yang bilang dia dikasih wirid, bacaan apa gitu oleh Jibril. Lu bisa ngebentukin kos gitu kah. Sehingga eta patung kan bisa ngomong. Kubacaan eta gitu. Fakobatu qabdotam min asair Rasul. Fanabaltuha fakadzalika sawwalat li amri. Jadi usir sambil teh kuda busa. Eta sambil tah. Dijieunkeun patung, pada ibadahan si patung teh disembah. Geus dilarang ku Harun. Tapi Nabi Harun tidak kuat gitu. Karena Nabi Harun mah disebutkan jelema lemah lembut teh kos Musa kan gaplok kayak geus populer gitu kan. Harun tidak begitu. Jadi Harun mah kalem, jelema teh kalem gitu kan. Pembawaannya memang seperti itu. Tak nurut ya. Karena Nabi Harun geus kumahakeun ge teu nurut, kalah banyak yang tapi tidak semua ikut menyembah sapi tidak. Ya itu anu nyembah-nyembah teh geus dipitukeun tetep ae gitu. Summa takhaltumul ijla min ba'dihi itu. Maka ketika Musa berangkat, kenapa kalian malah menyembah sapi? Nu dijieun ku Musa samirit ya. Wa antum zalimun, dan kalian sudah berbuat zalim. Ibadah menjadikan sesuatu ibadah bukan pada tempatnya. Nyembah teh ulah kadinya nyembah ka Allah, tapi nyana nyembah kalah kadinya kan berarti zalim ngaran. Menjadikan sesuatu tidak pada tempatnya itu namanya zalim secara umum. Jadi ibadah karena sapi. Padahal kudu ibadah ka Allah. Tapi meskipun begitu, summa afauna ankum dihampura ku Allah. Cuman teh dihampura diharap sinamayahan awak sorangan. Maka disebutkan salah satu keistimewaan umat Kangjeng Nabi, tobat dengan cara membunuh diri itu tidak ada. Zaman Bani Israil ayat. Jadi orang yang tidak menyembah sapi diperintahkan untuk membunuh orang yang menyembah sapi. Meskipun itu dulurna, keluargana, pamajikana, buah salakina, buah anakna, buah bapana. Cara tobatna teh, mun geus dipaehan karak tadi mah tobatna. Mun kuari tobat cenah bunuh diri ya mah jelema sepi. Dan dia sudah dolim itu dengan cara seperti itu. Ibadah bukan kepada sesuatu yang harusnya diibadahi. Cerita Bani Israil. Sakitu didakwahan dan kiai ngadawana nabi, kurang kumaha nabi itu. Tapi gitu. Padahal geus salametkeun geus kieu gitu kan. Geus dihampura kalau mahauna dzunubakum, dihapus kok dosana mimba didzalikal ittikhad. Setelah kejadian penyembahan sapi tersebut supaya non masuna sing saria teh araringet karena nikmat haji syukuran. Supaya syukuran. Dihampura dosa teh pan we teh nikmat nu gede gitu. Syukuran gitu supaya syukuran. Tah ieu teh baheula kan bapak-bapana ya. Tapi ieu dicaritakeun ka anak incuna zaman Kangjeng Nabi Muhammad di Madinah. Kejadian yang dulu menimpa kakek moyang baheula. Sebab mun baheula teu dihampura ku paehan kabeh moal aya nyana ku. Moal aya Yahudi zaman Kangjeng Nabi moal aya mun baheula kabeh di bumi hanguskeun. Teu dihampura kitu ku paehan kabeh atuh eueuh deui Bani Israil. Teu rame ke dunia ya. Moal laku senjata Amerika. Jadi ketika sekarang Israel mengatakan mereka adalah turunan yang dulu-dulu turun, itu wajar lah mun hese kos ka itu. Diatur hese gitu. Baheula diatur ku nabi gitu kamu sagede urang. Jadi geus dakwah ya lamun dakwah mun ngajak batur hese bae. Boro-boro sagede urang sagede nabi hese. Boro-boro sagede urang. Yang penting melaksanakeun itulah hidayah itu Allah yang kasih. Tidak tuntutan. Maka Nabi Harun tadi dicayakan ku Allah ketika umat takos gitu.
Musanya marah, tapi Allah ternyalekan. Karena memang ke situ ya, ketika sudah kewajiban sudah dilaksanakan ya, terketuk hati anak atau henti Bani Israil, ya itu pasrahkan ke Allah. Musa mah marah, begitu datang dia dicekal jenggotnya, tarik gitu. Sia cina gitu. Padahal kakaknya itu. Nabi Harun. Maka disebutkan Nabi Harun teh jenggotnya putih sabelah. Udah cekal Musa. Putih. Duku putih jeung hidung, tarik gitu. Saking kesalna Nabi Musa. Cek Nabi Harun, atuh kumaha deh?